Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsba tabi'in al-mukarramun para alimil ulama, para asatiz, para tokoh masyarakat, berikut aparatur pemerintah, bil khusus kakarsana pun besan tika dumerak oge aya Kiai Wahab Cisoka, Kiai Nurjaya, katingali ku simkuring aya rerencangan simkuring di Kresek Jazuli, Kiai Haji Jazuli, berikut reng-rengan bil khusus pisan keluarga duka, keluarga almarhum Haji Bunyamin Sayuti. Nu mudah-mudahan urang kumpulna di dieu aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala, aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala, kalayan inayah ti Gusti Allah. Alhamdulillah wengi ieu wengi katilu urang kumpul di bumi almarhum dina raraga dorong doa ngabesuk ka anjeunna anu tos aya di alam barzakh. Duka lerezan tadi tabu salapan seperempat pupus guru simkuring, guru urang sadayana di Banjar, Kiai Haji Muhammad Dudung, anu teu acan ngaratus raina Kiai Haji Muhammad Ukun, rakana kalaresan ayeuna nuju makhuf di rumah sakit Kiai Haji Uun. Banjar putra-putra ayah Kiai Haji Khalil, Kiai Khalil putra Kiai Haji Ilyas. Anu Kiai Haji Ilyas eta adalah murid daripada Kiai
sok didongengan ku guru urang Kiai Haji tukang ngangon embe teh naon gara-gara Ciwedus Mama Sobari eta murid Mama Khalil Bangkalan eta Mama murid Kiai Haji Muhammad Khotib Sambas terus nyambung silsilahna ka ditu bagi nu baroga silsilah Fathul Muin insyaallah nasab ilmu aya di dinya nah muridna Kiai Khalil saantero jika urang ka Banten Mama Kiai Haji Suhaimi di dituna Cikole Mama Oman watuh ambalayah ribuan murid-muridna untung seseorang anu ngamalkeun ilmuna haju ilmuna ambalayah di jero kuburna geus bisa dipastikeun jasa patali jeung ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ilmin yuntafa'u bihi. Wengi ieu urang kumpul di bumi almarhum Haji Mamin. Mamin eta makan minum. Aslina makan minum. Cak Haji Mamina kene. Wau sim kuring jeung almarhum cukup lila di putaran pilgub nyana jeung Patriana almarhum Patriana mencari almarhum aya kene tapi eta wasilah kadirna sorangan nyana ka ditu sering silaturahim berikut jeung Pak Haji Agus Salim dalam rangka membangun masjid. Alhamdulillah terus berkelanjutan manehanana ngomong kula hayang jadi supir kiai nyana cek kula teu butuh supir jangan hayang nyupiran kulana teu butuh disupiran sebab kula bisa nyupir sorangan siapa sok aja teu percaya aing simboga simboga tapi can pernah dipake jadi meureun sadunia nu pernah boga sim teh anu teu pernah dipake ka kota kula doang simboga tapi jarak tempuhna ngadatang ka Cimone. Datang ka Cimone, mobilna mogok naik angkot. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah terus jeung almarhum beberangkatan baik umroh, ziarah, kemudian melalui sayyarah mobil ya ke Jogja, Garut, Bandung, Pandeglang, Pekalongan jeung manehanana. Ngeulah malam ieu urang kumpul di dia dalam rangka dorong doa pasti jasa urang ngadoakeun sakali deui mudah-mudahan sakabeh dosana dihampura amal ibadahna ditarima dilegakeun tur dicaangkeun di kuburanana dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah
lamun bisa ojol mah ye ojol atuh maningan si eta si eta mah mangpaatna almarhumah atuh gede mangpaatna ka mamana jeung nyana-nyana nu nyupiran ai sieun naon atuh lamun tadina malaikat Israel kompromi mah eta bae Masya Allah rek teu bisa dikitu-kitu ya Allah keur meujeuhna urang naon gitu ngaranna saling membutuhkan saling memberikan informasi kemudian kadang-kadang secara tiba-tiba nyana membuat statement anu spektakuler kemudian gurawanana tiba-tiba sim kuring setengah 12 ditelepon ku istrina ternyata begitu gula ka dieu langsung geus berbaring pencet tingali socana geus teu aya. Masya Allah teu bisa ngomong kumaha Ibu Haji bedah langsung nyarios kumaha cenah ieu kiai henteu kumaha geus kieu kulantaran bisi panasaran kula nawarkeun kumaha ieu lamun dibawa ka dokter terdekat tetapi anjeunna malikeun deui kumaha cak kiai bae cenah bawa ulah cak kiai ka dokter lamun nyerahkeun ka kula ulah mah geus atuh tah eta tanda sadar berarti kula mah ngan sakadar nawarkeun teh nyoba hungkul padahal lamun manehanana neuk ka dokter diulah keneh ku kula ge diulah keneh ngan nyoba hungkul aya dokter terdekat coba orang bawa ke dokter atau dokterna panggil ka dieu terus manehna balik deui ka kaula ieu mah kumaha cek kiai bae puguh cek kiai kumaha mun nyerahkeun ka kula ulah geus teu aya entos kakarak deui nya meta bawa ka handap baringkeun kula maju lantaran malam minggu jeung rasa kadeketan kula jeung almarhum balik terus teu bisa hees sabarose saeuting teu bisa hees teh melengek ieu umur kos kieu amat lain si eta bae heulanan teu melengek umur ya Allah ya Rabbi Masya Allah Karim dibulak-balik ge teu kapanggih. Ingat ka ucapan Imam Ghazali ketika Imam Ghazali keur ngaji jeung muridna ribuan memberikan pertanyaan cek Imam Ghazali naon anu puang gede-gedena cepet jawab muridna ngajawab aya anu nu gede mah gunung bagus cek Imam Ghazali nu gede mah laut bagus cek Imam Ghazali nu gede mah negara bagus cek Imam Ghazali berbagai jawaban muridna dibaguskeun ku Imam Ghazali ngan cek Imam Ghazali kurang tepat nu pang gede nama nafsu nupang gede nama nafsu sebab nafsu mah bisa ngajadikeun raja jadi abid jadi raja dibulak-balik seorang manusia nu mulia anu hebat ratu nu pernah jadi gubernur di Banten saha Ratu Atut kurang kumaha mulyana lantaran boga kahayang ku nafsuna nandur eta nafsu nu kos kitu. Nah, ieu raja nu urang kuari kurang kumaha mulyana hebatna kulantaran kajurung ku nafsu. Ya Allah, belusukan nafsu. Masya Allah. Nah, jelema nu handap tuh babaturan kula Kiai Jazuli lah susah
saya tapi kulantarannya nama teu nafsu atuh dibabawa ku wakil dibabawa aja tuh eta ge nafsu kene belon para jamaah kaum ilahi Imam Ghazali maka pembahasan nafsu panjangna luar biasa tina satu pertanyaan eta. Pertanyaan kedua cek Imam Ghazali, non pang deket-deketna jeung urang. Cepat. Watuh nu ngajawab teh nu deket jeung urang mah adalah seorang suami cek pamajikanna. Cek salakina seorang istri, aya nu seorang anak, seorang cucu, aya anu harta dan lain sebagainya. Berbagai perasaan-perasaan pribadina ngajawab. Bagus cek Imam Ghazali. Tetapi paling bener mah paeh nu paling deket jeung urang adalah maut. Berjuta rencana manusia dek anu dek meuli anu Haji Mamin almarhumah can sakumaha ieu mah rencana berbagai rencana ieu mah aya nu endeu kawin ngarendeng paeh di jero mobil deket jasa pan eta dek happy teu jadi nah ieu lah paeh nu pang deketna jeung urang mantak sing hade urang menghadapi maut pasti sebab geus pasti nama geus aya di Al-Qur'an ajal tetapi lain masalah maut dah setelah mautna nu jadi pemikiran sebab perpindahan hirup di alam dunia ke alam barzakh nu tadina urang di alam arwah kemudian kurang ke alam dunia isuk pageta urang ke alam barzakh naik urang ke alam mahsyar tidinya karak urang ke alam akhirat urang teh kakarak ke alam arwah kemudian kuari ke alam dunia Haji Mamin jeung anu enggeus kadari itu enggeus aya di alam barzakh balik ka lemburna sabenerna mah resep balikna urang Jawa nu araya di urang beuh lamun deuk mudik beuh happy bunga lantaran deuk balik ieu ge barang ngadenge Haji Mamin ka alam barzakh ieu ceurik Haji Pendi kunaon mah Haji hayang geura cenah aing Masya Allah. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah teu nyangka lamun almarhum Kiai Haji Ukun Banjar keur dahar khitbah di Banjar Kaleles Garut selesai khitbahanana makan gerdahar gergieu lek bae ya Allah ya Rabbi jorok jasa maut mah sakumaha jorokna jodoh teh jorok jasa Haji Rusdi teh hayang kawina maka artis hayang kawina maka nu geulis tapi ku jorokna jodoh atuh sakitu ayana jorok nah iya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah tetapi maut ulah dipake kasieun nu penting urang siapkeun setelah maut henteu haju kudu sieun ka paeh teh aing mah cenah barang ngadenge kiai nyaritakeun pasieun jasa geus moal kaluar-luar acan dahar moal salat moal atuh salah deui tah pas kitu frustasi tah ngaranna ulah biasa bae tegar hadapi hidup melalui rel agama Islam. Urang lamun nyaritakeun dina burdah sedep perasaan kana hate. Kumaha sedepna halla ummatahu. Beh. Kangjeng Nabi teh ka umatna deudeuheun jeung nyaaheun. Ku deudeuheun jeung nyaaheun ngajagaan. Percis ngajagaanana kos kalaisi. Kos macan ngajagaan anakna dina kurungna dina sayangna mantak aya be bahasa segalak-galakna maung tilok ka dahar kenteng deuk naon tuh kenteng di dahar tilok cak urang Garut tah mah sok diselewengkeun gitu
Segalak-galaknya macan tidak pernah memakan anaknya. Kulantaran ditalingakeun ku indungna, dijagaan ku indungna. Selama anakna aya di sayangna dijagaan. Umat Kangjeng Nabi selama aya dina sayangna, naon sayangna? Agama Islam. Selama aya dina sayangna yakni agama Islam, iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dijagaan ku Kangjeng Nabi, janu boga sayangna Kangjeng Nabi. Mentak setelah kula mengamati perjalanan Haji Mamin, kula nu sok-sok mobil Pak Haji Agus, ieu be nu dua tah kurawa-kurawa. Eta di jero mobil teh sok bergurau bercanda, kadang-kadang silih tempas ujung-ujung nama kula sok nganasehatan ulah poho kade urang lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab nyanalah nu ngajagaan urang selama urang aya dina sayangna, dijagaan sakumaha ngajagaanana maung ka anakna. Ya Allah ya Rabbi, gede hate urang teh lamun kos kitu. Gede hate nu matak ulah disangka bahwa ieu urang nu hirup ieu putus jeung nu maot henteu. Eta mah cenah Wahabi sagala Muhammadiyah Persib ulah didenge. Persib. Persib. Tah ulah didenge. Urang mah NU Nahdlatul Ulama Ahli Sunnah wal Jamaah, hubungan nu hirup jeung nu maot terus komo lamun nu maotna min jumlati auliyaillah min jumlati sholihin, nyambung ye. Kula mah jelema biasa-biasa jeung Pak Haji Agus. Tadi kula nanya, Pak Haji Agus Noel kula henteu? Henteu ceuk. Di awal Noel henteu. Kula nanya tadi, henteu. Kula nu Noel tadi pan di dieu. Barang Noel ka hambeuna lain deui. Wah, sana ye. Ceuk kula pindah ka belah ditu tuh. Deh, no. Kula nanya ka Haji Agus, aya karasa? Aya cenah. Duaan teh boga rasa. Rasa, da cukup kula dipindahkeun ka belah dinya. Pindah. Nah, hubungan nu hirup jeung nu maot eta terus. Mantap para wali Allah teh ngabogaan silsilah di samping eta teh supaya ulah kaluar tina aturan-aturanana oge aya ngerenyed. Aya gerejet-gerejet. Eta kula mah inget ka dongeng Gus Dur. Aya muridna nanya ka Gus Dur, "Gus, ya, katanya bisa komunikasi dengan yang sudah mati." "Bisa, siapa enggak? Coba buktikan." "Ya, harus ke kuburan." "Di sini enggak bisa." "Kapan Gus mau ke kuburan?" "Situ kapan maunya." "Ayo saya ikut." "Ayo." Diajak ku Gus Dur ke kuburan. Diajak ka beneran kuburan nu di Jakarta teh, kuburan urang Jakarta naon kana? Lain. Jakarta. Jakarta. Panglima teh Panglima Jayakarta. Eta kadinya ku Gus Dur diajak teh. Tah nu habaheula kapangge jeung Fitri di dinya teh. Dibawa kadinya. "Kamu di belakang ya," cek Gus Dur. "Saya depan." "Ya, Gus." Penting jam hiji yang julak jelek baik kumaha kajadianana ahli Allah bisa nyambungnya nama yang ngabuktikeun biasa Gus Dur Al-Fatihah biasa maca Fatihah terus dikir la ilaha illallah biasa bae kitu. Waduh eta muridna teh eta nu milu aya nu ngagebug di tukang ngagebugna lain lalagaan pancen kasabager bae. Nyana bebe Jagus pulang aja yuk. Enak kenapa? Udah nyambung sekarang saya. Balik nyana Jagus Dur. Tah, Jagus Dur teh emang ada apa? Waktu saya ini wabo katanya kalau lama di situ bisa-bisa kepala saya. Ini saya dihajar, ini saya ini. Ya itu tandanya udah nyambung. Begitulah. Tandanya kalau udah nyambung dengan arwah. Kok begitu sih Gus? Katanya komunikasi tergantung makomnya tuh.
Kalau saya langsung nyambung. Kalau para guru-guru saya dengan para arwah nyambung. Sebab arwah itu kan para wali juga. Jadi nggak mati. Nah kalau situ nyambungnya begitu. Kalau yang ini mah kan nyambungnya pakai ketawa. Yang ini mana? Yang ini yang satu ini mana? Ya dia mah kalau ke kuburan kan nyambungnya. Nah ini apa ini? Saya kuntilanak. Kenapa kesini? Kamu juga kuntilanak juga. Jadi itu kuntilanak lebih kangga, ialah lakina. Nyambung. Nailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nyambung lah. Tekadkeun nyambung. Di mana ieu dasar nyambungna? Kangjeng Nabi dina kitab Bukhari kurang kumaha marron Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bihaitin min hitanil Madinah aw bi Makkah wakil. Kangjeng berangkat lewat kapanggih jeung kebon Madinah wakila Mekah dina Bukhari. Cak Kangjeng Nabi ieu dua kuburan kapanggih jeung dua kuburan. Cak Kangjeng Nabi ieu jelema nu di jero kuburan yu'adzabani disiksa. Wa ma yu'adzabani bikabirah, tapi teu disiksa ku dosa gede. Qala cak Kangjeng Nabi keneh bala yu'adzabani. Na eta lamun ku santri dibongkar moal mahi saminggu. Bahasa Kangjeng Nabi tina wa ma yu'adzabani bikabirah. Tapi cak Kangjeng Nabi keneh qala bala yu'adzabani. Ta eta tah ngabahasakeun bala bae ge mimiti dibahas ku Alfiyah lantaran eta teh jawaban. Bahasa jawab teh aya na'am aya bala, lamun musbat na'am, lamun manfi adalah bala. Kemudian kabelah dituna dihubungkeun jeung usul fikih anu bakal ngagejlik kana hukumna. Emang ngaji babari gitu. Tah hesena ngaji teh kos kitu tah. Mun teu kula sok sadaek-daekna teh Muhammadiyah ka dieu ke jeung aing. Ya sok sambarangan bae. Tah tapi memeh jeung kula ke Ki Jazuli heula tuh. Tah am habak-habak ke Ki Jazuli tah. Ge lamun nyana eleh kakara ka kula. Panjenengan kieu sombong amat, pinteran nyana ngajina ngan kurang ngamal. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, teu disiksa dua jelema nu aya di kuburan ku dosa gede, tapi qola cak Kangjeng bala siga teu gede padahal gede. Kitu maksudna. Limadza ya Rasulullah? Kunaon emang ya Rasulullah? Kieu cek Kangjeng Rasul. Nu hiji mun make bahasa urang, ieu manehanana boga dosana kiih walam yastab. Henteu istibro. Walam yastabri. Henteu istibro. Nu hiji deui al masyu binamimah. Lempang ngadu-ngadu. Siga sapira teteh hiji kiih teu di istibro. Tah lamun bahasa santri makan haju ngarti bae istibro. Ai urang lemur nu teu ngaji mah ai istibro sinaon. Tuh nu mantak ge ngaji bloon. Teu ngarti ta bahasa Kangjeng Nabi istibro teh ya hartina mun urang kiih mun bobogaan urang rada ditarik-tarik. Tuh sia mah boh bae. Sijan mah ditarik-tarik teh beda bae pengertianana ngeres. Maksudnya supaya kalaluar jeung rada dibetenkeun. Dah supaya bersih. Eta kan maksudna leutik masalah, tapi kok jadi siksa di jero kubur. Mantap qala bala. Ya Allah ya Rabbi, urang mah bab kiih bae ge kan can bisa. Nah, lamun awewe kumaha tah mah sarua betenkeun mun boga salaki, nyana ka salaki coba deuleu geus bersin can. Ulah siapa tahu mah variasi doang. Kesya kitu deui. Mun eueuh salaki aja mah kaji pendi. Haji coba pangdeulekeun bersin teu. Wah, atuh nya mah ngahukuman salah bae bersih. Rusak negara lamun men tah hukum kanyana anggeus pokona mah. Geus mal beres kajian hukuman. Nah, nomor kedua masyubin namimah lempang ngadu domba. Usim kan ayeuna. Haok-haokan apa hoak-hoakan? Tah ieu
baheula mah urang ngadu domba teh cukup kuduaan we kan katu kuali makan sadunya geus puguh di organisasi parantina namimah teh geus puguh di partai parantina namimah teh geus puguh di DPR parantina namimah teh kiai kabawa namimah kiai kuari kabawa namimah Masya Allah tah Kangjeng Nabi tu wal masyu bin namimah mayu azabani bikabirah gola bala orenganan gede teh dosana. Nah, kula pun nyaritakeun masalah eta geus arapal kabeh, tapi inti nama lain kunaon? Hiji Kangjeng Nabi liwat apaleun. Nomor kaduana aya implik-implikna. Cek Kangjeng Nabi coba nyokot palapah korma. Bawa ka dieu. Cik Ibnu Hajar nu mantak palapah korma eta teh eueuh ditangkal harita di Madinah kecuali korma. Nu mantak dibahas henteu kudu make tangkal korma di negara Indonesia mah. Mun di negara Indonesia nurutan Kangjeng Nabi make palapah korma atuh jelema dikubur kuari neangan palapah korma ka jidah. Sabaraha poe? Atuh mal beres geus bae tangkal. Anu kumaha tangkalna? Anu lam yai bisa nu henteu garing. Ku Kangjeng Nabi dibelah dua kasrataini pang korma teh nu hiji ditancapkeun di kuburan nu hiji ditancapkeun deui di kuburan nu hiji sahabat nanya lima fa'alta ya Rasulullah kunaon migawe kos kitu ya Rasulullah la'allallah manawa Gusti Allah ayu khaffifa ngentengkeun kana siksaanana tah eta kabeh sahabat ke kaget. Emang ku aya pangaruhna tangkal palapah korma nu baseuh ditempelkeun dipelakeun di luhur ditancepkeun di luhur kuburan aya pangaruhna cak Kangjeng Nabi ma min syai'in illa yusabbihu bihamdi eueuh hiji perkara nu teu maca tasbih kabeh ge maca tasbih mun maneh hayang nyaho ieu palapah korma ditancepkeun di luhur kuburan ieu kabeh maraca tasbih kulama geus neuleuh nyekeclakna ka handap ka kubur kanu boga kuari ge geus dientengkeun ahli kuburna. Masya Allah eta kan urusan kos kitu tiba heula ku guru-guru urang teh dipake barang jol be Wahabi dibidahkeun. Geus kula kuari masrahkeun ka dulur kula Ki Jazuli. Ki Jazuli sih ada tah bose anu ngabidah-bidah dengan kos kitu. Geus maningan ge urang tangkal buahna ku urang ragaji peupeukeun kanyana. Sangat berpengaruh lamun eta tangkal korma lamun eta palapah korma anu baseuh selama baseuh lamun geus garing mantek beda-beda nyaritakeun hayat nyaritakeun hirup nisbat di urang aya roh hirup nisbat di tatangkalan baseuh hirup berbagai-bagai lamun nisbat di handapeun bujal haji pendek kumaha hirupna nah beda-beda kan tergantung hirup teh atuh nu batur nya mah wallahu alam nu nya geus tawadu puguh tah ieu hirup selama masih kene baseuh terus maca tasbih aya manfaatna ka sahibul makbarah atuh komo deui manusia deuk kurang kumaha nu mantak NU tetep eksis walaupun geus loba Muhammadiyah geus loba Persis geus loba Wahabi ka Banten kuari penyerangan Wahabi luar biasa ulah sieun eta mah ngan sakadar nyoba kanu bisa jamul jawame bisa kanu bisa Fatul Muin hayang nyaho datang ka mana coba dia pernah datang man ka Cilongok anu ngabidah-bidah haul nu ngabidah-bidah hadiah puji ngabidah-bidah tahlilan ya kula langsung kieu bae ya sia datang ka imah aing mah moal anu ngusir sia ku aing diusir ya diuk sia dia can ngomong naon balik nya padahal mah lamun dilawan mah kula meureun eleh. Aku aing gelut sia cenah aing. Ye parang sana. Sia deui dia ada kain. Aing ge urang kulon sih, pohon sia. Sia mah urang mana sia yo? Ye parang sana. Tayyib para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ieu mah keur carita hese Ahmad sing ngadalilan kos kitu bae ge buka atuh Bukhari-na. Ajikeun atuh kanu bisa. Ulah dipahamku sorangan akhirnya kan jadi melenceng nah nu jelas mah Kangjeng Nabi bae ge nancepkeun palapah korma nu baseuh aya manfaatna mun manfaatna masa Kangjeng Nabi nyontohan manfaatna nah naon ada tuh seorang Rasulullah
seorang nabi Allah panutan orang uswatun hasanah. Nah kabelah dina terus ditinggali ku sahabat masih kene basi setengah ditinggali deui garing bebeja ka Kangjeng Rasul. Ya Rasulullah geus garing tambahan deui ganti supaya terus di jero kuburna manehana lah beuki enteng. Nah komunikasi Kangjeng Nabi geus jelas Rasulullah. Atuh para sahabat ge jeung arwah-arwah teh komunikasi teh terus. Para aulia Allah komunikasi terus. Ulama-ulama sholihin atuh ngobrol jeung ahli kubur teh ngobrol. Kitu kula bengen Zarah jeung Habib Lutfi teu kaharti datang ka dinya. Oh iya. Oh iya. Iya. Ya udah, je. Mah geus siap baca kulhu. Ya nama iya-iyahan. Sarua jeung almarhum ajegan imam di Garut. Udah diajak Zarah kan ka Syekh Ja'far Shadiq Jumat subuh. Datang ka dinya langsung naik di kudi dia doang teu ka kuburan di mana di pager. Oh muhunnya. Leres muhun. Ya, cek urang teh ya kumaha sih Zarah kos kieu. Balik deh. Haji turutan ku Haji Pede. Oh iya bener. Oh iya betakol ku Haji ya. Ya, caknya lama naon baru saturut-turutna bae. Enggak seret gadi tuh habak. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nu jelas aya manfaatna hadiah puji urang, maca Quran urang, sedekah urang, eta bae ge palapah korma nu baseuh aya manfaatna. Masyaallah. Sakumaha dina hadis Kangjeng Nabi iza mata ibnu adam in qata amalu pasti pegat atuh jaga paeh ila min salasin kecuali ti shadaqatin jariyah wa ilmin yuntafau bihi wa waladin sholihin yadullah. Anak anu soleh almarhum Haji Mamin boga anakna saroleh malah santren ukurannya mah sakitu ge soleh bila perlu ganti ngaranna Adan Soleh. Soleh lah itu maksiat kabzidoran jante urusan dagang mah tuh dagang urusan tani mah tani urusan pejabat misalnya jadi jabatan asal nu bener jadi pejabat nah masalah. Nah sesuai jeung perintah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu jelas nyambung nu hirup jeung nu maot melalui amal-amal. Urang sebagai anak salat memeh dibikeun ka urang ganjaranna ka indung bapa heula. Sebab naon? Sebab indung jeung bapa teh jadi sebab ayana urang. Urang sedekah, indung bapa di jero kuburan urang geus ngarasaan kangeunahan jeung kanikmatana sedekah. Urang tahajud, urang mah hirup keneh can kajahoan ganjaranana, tapi di jero kubur indung bapa urang nu geus maot ngarasakeun caangna tahajud anak urang. Begitu urang tahajud Allahu Akbar nyai 2 rakaat caang 4 rakaat leuwih caang 10 rakaat caang jasa. Cak almarhum teh ieu caang amhat ya naon ieu masyaallah horeng anakna keur tahajud. Ya Allah ya Rabbi di salatan ku Haji Pendi Allahu Akbar poek ieu kunaon henteu ikhlas masalahna. Tak kula coba-coba di salatan ku jana mah poek. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah seputar kematian urang geus teu aneh. Nu muriang heula aduh kanyut nu ragrag nu tabrakan anu seperti ieu kajadianana jang itibar ka urang jelas nu jelas mah kabeh ge bakal maut kullu nafsin za'iqatul maut wa innamal tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah wa man zuhziya 'anil nar jelema nu jauhkeun tina neraka wa udkhilal jannata diasupkeun ka surga faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Teu aya kahirupan dunia kecuali barang-barang nu pinuh tipuan. Imam Ghazali ngaritakeun kehirupan tatangganyana anu diajakan ngaji teu daek, diajakan salat teu daek, diajakan zakat teu daek, diajakan ibadah teu daek sebab katungkul ku neangan dunia. Ieu dongeng Imam Ghazali sorangan boga tatangga.
nyana berkewajiban untuk ngajak tapi tidak baik terus baik diajak tidak kedeh baik Masya Allah cek Imam Ghazali terus baik nyana dudunya terus baik nyana kajurungku nafsu dagang teureun-eureun jangan dunia teureun-eureun terus baik belah dieuna tetep kumanehanana ditoel ngazakat atuh harta-harta aing cek manehanna ngan aing peduli-peduli teuing samanehna ya Allah cek Imam Ghazali ieu kan urang bakal maot paeh mah kabeh ge pasti cek kana teh geus pikiran siapa ulah pikiran aing Imam Ghazali teh kos kitu teh sakitu hebatna boga tatangga leuwih hebat deui ya tuh mantak urang kaget urang jadi kiai boga tatanggana bajidor ulah kaget nusuk dikekelek ke bajidor tah eta teu beres sebenarnya mah nah kadeuleu zahirna doang malah lancerit Raja mah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kajadianana setruk eta mah dongeng Imam Ghazali saking setruk teu daya teu upaya akhirna terus ditambaan beak ku setruk makan sageusna beak masih kene diajak ku Imam Ghazali cek Imam Ghazali wayahna atuh ayeuna mah ja awak geus kos kitu harta geus beak geus lah ku ari mah sadar lempengkeun hate ka Gusti Allah kula anu nungtun lah cek nanti salunya aku lagi bakal cager deui cek terus hutang nu tadina hartana berlimpah ku ari setruk beak pake tatamba gede hutang paeh waktu keur gede hutang naudzubillah min zalik sedengkeun jelema anu maot boga hutang di jero kuburna teu daekeun ngomong sakali deui di jelema boga hutang paeh di jero kuburna moal daekeun ngomong tak bae sedengkeun ieu kapan nu dihareup hutang kabeh ieu baroga hutang beungeut hutang kabeh jadi mah ye kredit teh hutang ngaranna teh teu bisa dilempeng-lempeng ye siapa gedena Raja mah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kanjeng Nabi nuju ngadeg aya mayit liwat sae ta anu kumaha boga hutang apaan teu boga sok salatkeun bae ka ulah moal nyalatkeun ya Allah ya Rabb teu isu pagetona aya deui nu liwat saha eta mayit saha pulat boga hutang teu boga salatkeun bae terus kumaraneh kula moal nyalatkeun ka jelema nu boga hutang ya Allah ya Rabb emang kunaon kitu ya Rasulullah di jero kuburna teu daekeun ngomong urang teh kapan asup ka alam barzakan disambut ku ahli-ahli kubur ku bapak urang ku emak urang mun geus areueuh ku anak urang ku tetangga urang kabeh asup ka jero kubur teh nah Haji Mamin Haji pelukannya na biasa cara alam urang kieu nah begitu ditanya kumaha keayaan waktu ditinggalkeun kumaha keluarga kumaha anak kumaha tetangga kumaha dan lain sebagainya ngobrol biasa tapi aya jelema ditanya teu daek ngobrol teu daek ngajawab kumaha keluarga teu daek ngajawab kumaha anak teu daek ngajawab kumaha tetangga teu daek ngajawab sama sakali bae kape barang ditanya horenganan ieu jelema nu maotna teh boga hutang kreditan can anggeus kadenge ku teulis ya kadenge bloon sia mah ngeri terus bae kiaina deui ngeri ditarolol nah ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah jang pangitibaran urang bakal maot ulah mawa hutang almarhumat teu boga hutang antinya nama tika kula ge embung cenah mamin mah boga hutang teh kajeun hukum mah ge embung boga hutang ka kula sababaraha kali ngomong embung boga hutang kahiji nomor kedua manehna waktu keur haul ngomong keman tas haul deuk ngajina di majelis cek ka Pak Haji Agus yang ngomong Haji urang ngaji di majelis yuk cek teh di jero jadi geus ngomong lain sekali hayang ngaji di majelis nya teh mantap kamari dibawa untuk yang pertama dan yang terakhir sebab inget ka omonganna hayang ngaji di majelis nah iyalah almarhum anu meninggalkan urang anu urang teu ngimpi-ngimpi je teu muriang teu ngahayal-hayal teu muriang kaget seperti etalah kejadian maut eueuh deui iwalti doa hiji ngadoakeun ka anjeunna dua ngadoakeun kanu ditinggalkeunan
wala taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur. Etalah doa ti Kangjeng Nabi, wala taftinna ba'dahu, ulah jadi fitnah sabada mautna almarhum. Fitnah teh kumaha? Ribut soal harta, fitnah ngaranna. Mun kiai ribut soal agama, ribut soal pasantren, ribut soal warisan. Eta teh fitnah nu kitu ngaranna. Di lembur di mana maut hiji kiai, haju kalut, eta fitnah ngaranna. Di keluarga jadi fitnah. Ribut, nah eta fitnah bantah Kangjeng Nabi ngadoan wala taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Urang doakeun kepulangan almarhum anu tenang supaya bener-bener kepulangan tenangna bener-bener tenang. Ketenanganana berarti dosana dihampura, amal ibadahna ditarima, dilegakeun dicaangkeun di kuburanana, dipapag ku para arwah-arwah dulur-dulur jeung kerabatna sehingga nyana bisa ngobrol di jero kuburanana. Bahkan geus kaimpi ku kula, kaimpi teh kula kapanggih jeung nyana mawa anak, mantap kula telepon, emang pernah boga anak maotan teu cek kula. Oh cenah kiai, kula telepon langsung isukna kadang-kadang keguguran. Oh emang kula ngimpi nyana mawa anak budak leutik. Oh berarti geus kapanggih ka di ditu. Ya Allah ya Rabbi. Ari Haji Pendi mah can pae geus kaimpi mawa jawara. Wah, ieu mah bahaya mah aja. Ya Allah ya Rabbi. Lah ieu lah kula langsung telepon bawa boga anak leutik baot apa henteu sih kok bawa anak. Oh berarti barang telepon bener nya teh kitu berarti jadi geus babarengan di dituna seserian. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang doakeun nu ditinggalna mudah-mudahan istrina dibere kasabaran, tala putrana dibere kasabaran, bisa ngalanjutkeun perjuanganana. Anu kos kitu ge Pak Haji Bawin mah beda, hiji bedana teu eureun-eureun ngaji Yasin nya. Duhana teureun-eureun sakitu ge pedagang sakitu sibukna tapi nyempetkeun diri maca Yasin. Mun kukula diajak ka Garut nyana maca Yasin ieu maca ieu. Ieu bareng ngan haju ieu mah haju caritana Yasin wal Qur'anil hakim. Ieu si haju ka mana nu ieu haju. Ieu mah waduh ditelan bencana. Hilang. Nah terus ada baca Yasin talar mata kula teureun-eureun ka jerus jeji tabarok mah wayahna talar kamari geus tah nyana meureun kahudangkeun semangatna nalar tabarok menang 2 ayat puyang jagana puyang aing. Ya Allah sok aju ngabaleter ka mana-mana pikiran siapa heladan ya Allah. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Bisa kali deui seperti lalagahan maut teh tapi pasti idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Moal maju sajengkal moal mundur sasiku pasti di dinya bae. Tah tinggal urang bawa isuk bawa pageto mun kukula ditanya anu hadir di dieu nu pantes nyusul almarhum Haji Mamin nu kolot apa nu ngora? Sakali deh nu ngora apa nu kolot? Nu kolot cenah Haji. Kolotan Mang Haji. Ya Allah ya Rabbi. Lah iyalah urang kulantaran memang jeung almarhum sok gurau. Atuh ujung-ujungna urang teh terbawa ku rohnya na gurau lah urang. Kula magrib mandi. Make kaos menang mangmelikeun manehanana. Ka beneran biasana dibelikeun XL eta mah nu hiji XXL. Gede. Jadi barang asup ka kamar mandi dibuka baju kaos dah kan datang ke dengkul ka dieu. Cakulan teh aing okos awewe kerenang. Aju inget ka Haji Mamin. Eta magrib eta. Masya Allah malam minggu kikian we kaos datang ka dieu, gede amat si kaos.
orenganannya nangis almarhum ya Allah ya Rabbi layla teureun-eureun sepanjang di perjalanan ge terus maksudnya guru-guru sanajan osoknya pertikeun batur lain berarti endek mendiskreditkan memojokkan hanya sekedar humor teu aya maksudna kula nyaho ka hatena nyana mah sekedar humor teh humor bae henteu aya maksudna naon ujung-ujungna mah nyana tetep bae urang mah tah hampura mun geus tarurun di mobil tah ka Jependi ka hampura cenah bisi aya kasalahan-kasalahan engke manyieun salah deui nyana asal berangkat ke turun masih hampuran deui ceuk urang kosi caplina masih budak seperti eta lah di perjalanan teh emang geus kos kitu Haji Agus sosok kami mitianana Haji Rusdi komo si eta mah atuh emang aduh geus paling-paling si eta mah geus teu bisa ditahan nya nama atuh jangan naik mobil ge dadabud pan ai kuduna mah naik mobil Lexus mah bersih nya mah henteu ngahaja kotor ditaya teh atuh geus pokona jeung urang lembur mah hese belah pokona teu jauh aturan urang lembur mah nah gurau terus tah kabari ge ngobrol ketika urang lempang deui berarti urang eueuh hiji ieu anu osok gurau anu osok daun gitu garana membuat suasana hangat tapi geus kitulah Allah nan gitu gara-gara geus ngadatangkeun kana waktuna eueuh deui iwalti urang merasa kalengitan merasa prihatin merasa leungit lain lalagaan bahkan gola barang malam eta kieu melek deui kalengitan teh lain naon nyana selalu siap untuk jarak jauh ka mana bae asal ditelepon siap nah iyalah almarhum geus ninggalkeun urang tetap nyana tadi Noel kula di dia berarti benar-benar nyana aya di sisi tadi geus mulai teh kula nanya enten Noel kula enten wah ieu di toel tadi cekeun sebab nyana asal acara di mana bae di sisi kula asal acara di mana milu nah ieu geus datang ka waktuna sakali deui eueuh deui aduh ku urang diucapkeun kecuali doa kula selalu ngadoakeun ka anjeunna khusus jang anjeunna bener-bener ngadoakeun urang kabehan kumpul di dieu lain sakumpul-kumpulna tetep ngadoakeun ka anjeunna sakumaha nu tadi turdu ditinggalkeunana bener-bener mudah-mudahan diberes salalabar jeung tawakal sing hade ka hareupna lantaran urang mah ahli sunnah wal jamaah nurutkeun cek Imam Subki ieu kan kudu dikafaratan sebab salat urang eta adalah can ngajamin kahusuanana maka dititah urang ngaparatan lamun boga fidyah ngaranna cukup pakai sholawat hitung umurna sabaraha tahun potong masa baleg kemudian kali per hari 6 liter nu mantak genep Imam Subki ngitung jeung witir salat 5 tambah witir hiji per hari nyana 6 liter kali sebulan kali setahun kali sabaraha tahun lamun boga fidyahan kemudian atuh sing hade ka dituna tentang warisanana sebab besi ciri cokot teu karasa ku urang eta tah nu bakal jadi sumber fitnah fitnah ti keluarga ieu bakal panjang ka belah dituna lain sakadar di dunia tapi kabawa ka akhirat kecuali engke aya tarodin teh silih ridwan setelah urang babagi iraha engke nu kadahar nu naon nah ieu komo aya yatim ieu teh aya yatim teh ieu di Pangleutik teh umur berapa paling kecil 18 berarti umur 18 mah geus baleg nah sakali deui urang kumpul di dieu teh lain sekedar kumpul tapi bener-bener merasa kehilangan sekaligus ngadoakeun sakitu bae ala kadar moizah ti simkuring mudah-mudahan jadi itibar jang simkuring khususna umumna jang urang kabehan amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa abdilhu daran khairan min darihi wa zawjan khairan min zawjihi
واغسله يا الله بالماء والثلج والبراد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وافتح أبواب السماء لروحه وجافي الأرض عن جنبه ولكنه الأمن والهجة يوم القيامة ولكنه الأمن والهجة يوم القيامة ولكنه الأمن والهجة يوم القيامة اللهم اجعل قبره يا الله روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره يا الله حفرة من حفر النيران ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.